si Ian nya cenah arek ulin ayeuna. Rek main layang-layang jeung urang. Pohoan sugan nya. Ya udah deh. Urang main layang-layang sorangan. Bete oge nya. Nya kumaha tuh ngaranna ge main lalayangan. Ah, rame-ramekeun we sorangan oge. Aduh, kunaon di layangan pegat. Aduh, capek deh. Ya udah ah, mending urang arek nyanyi ya. Ah, mangkat teh ka jero hutan ya guys. Oke guys, saya mau ke hutan dulu ya guys. Sambil mencari suluh dan bernyanyi. Ahahaha. Kemana HP-nya euy? Saan tadi ku urang disimpan di dieu da. Gedengan euweuh. Kudu ka mana dengan deui HP-nya? Ku poho teuing. Urang teangan ya, sugan we aya lah. Arek diteangan ka kamar sugan aya. Ka mana nya? HP teh euweuh wae diteangan teh. Tah. Ih, HP diteangan teh ning aya di dieu nya. Suwe teh ah. Diteangan teh. Malah aya di dieu ieu HP. Heueuh nya. Pan enak teh urang janji jeung si Tata arek main layangan. Poho-poho teuing geus HP. Janji poho deh. Urang mangkat heula ah. Arek main layangan. Nyamper ka imah si Tata. Aduh, dijalikeun urang euy. Iya. Nabrak panto aing. Iya. Kaliwat tuh telat kan si Tata euweuh. Wah, gua merasa bersalah ini guys. Tidak menepati janji. Harusnya aing tepat waktu. Aduh. Suwe bener dah hari ini gue. Itu sepertinya langlayangan si Tata. Coba aku aing periksa. Tuh kan bener, ini langlayangan si Tata. Aing kudu neangan si Tata ya. Di mananya kira-kira? Wah, si mah kalau weung ya si kan si Tata. Teh aku aing. Aku percaya kamu lagi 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 naon ya? Aduh, poho deui euy lirikna aing dah. Mending langsung rap wae apa nya? Ah, apal urang rap nama ye. Kumaha apa nya? Setan ah. Naon? Setan ah. Coba balikan deh ya. Setan apa yang merasukimu hingga kau tega mengkhianatiku yang tulus mencintaimu. Ah, geus ah, capek urang. Heueuh nya. Apan aing ayeuna arek ngala suluh. Malah asik bernyanyi. Ihihihi. Eulah, aing ngala suluh heula weh. Tuh dah meni trending. Setan apa yang merasukimu? Urang jadi hayang nyanyi we pan. Oke nya guys, urang arek ngala suluh heula nya. Wah, sepertinya itu bujur si Tata. Tapi si Tata lainnya. Coba urang keruan ya. Tata, kamu bukan di situ. Kok ngejeruk aja kamu ya? Kamu Tata bukan? Hihihihihi. Aing lain si Tata. Aing boker. Jelema anu disakiti. Sia janji sia arek ulin ka si Tata wadul sia tangkurak. Hakan ku aing sia. Jangan, jangan.